Kami lapar teh. Anjing apa pisan duit tuh mawa Kumaha duit mana batur emang? teh, anjing. Sarua aing anjing. Mana lapar teh? Lapar anjing aing ge. Maok jagung ya. Ayo Di gitu. mana? Nu wantur itu, nu batur ayo gaskeun jeung aing mah ayo anjing. Ayo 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 ayo. Ayo ayo lah jeung aing urang maok jagung. Pokona mah ayo anjing. Loba anjing ararasak anjing. Oh anjing bae dan wantur sia teh nu batur anjing. Ayo pokona mah jeung aing urang maok jagung. Ayo anjing tah garede ayo pokona mah jeung aing anjing. Babad ku aing anjing da nu wantur atuh ieu mah nu batur. Neangan nu Oh si ieu garede mah tadi luhur anjing. Tah ieu teh di jero di jero. Heeh bener anjing. Nu Rek, ieu wae. ieu teh rek, barasa. Rek. Anjing kemana eta jelema? Anjing anu Anjing, nu boga goblok. Tuh Bang, si Andre Bang. Anjing. Barudak itu lompatan euy. Wah. Anjing. Barudak lompatan euy. Buah-buah nyokot jagung aing ieu mah. Cik, cik. Tuh, nya benar cek aing oge. Goblok deh. Minta kabur anjing. Lepok lah anjing bener-bener apa? Diuk anjing. Handapeun lah. Benang-benang goblok. Aduh. Capek euy. Anjing, sia monyet. Alah balik anjing, balik nyet. Anjing. Anjing. Oh, anjing monyet alah balik goblok. Kan cek aing nu wantur goblok nu batur anjing. Anjing, cewek anjing. Wantur anjing. Anjing, anjing.